Batur. The next day. Mah, iya di kamar imam aku keluyuran bang ngebleguk. Ah, neng. Ada sorangan ku kelong ke? Emang pernah mau bancing kelong? Iya tadi kemana ngomongnya? Kabogo aja neng. Acan. Dek tuh jadi kabogo Junet. Kabogo gitu, bobogan bet kas gudang ngora teh. Moal. Pengarang kurang kursi belum masuk ke sana. Jadi kabogo Junet diberi duit ke Junet. Ya, dia mah jengleng, asalnya kudu dek ka Junet. Ya, bener Junet mah. Junet mah duitnya loba, teka hitung. Ade ulah dina gambar bedog pusing apa itu? Tuh, biru. Kayak di piring, kayak di piring. Biru ya, neng biru. Kayak di kue. Hiji, tilu, genap, 8, 10, 12, 20. Naon neng? Pinter. Ima jeung neng asal ke malam Jumat isukan apel jeung anya. Bener ge. Ieu nya ini. Nya. Atuh ti kabogoh we gitu. Atuh pokona mah ulah di ieu teh dibejakeun we ka sawe. Pokona mah alap you. Biasa. Bobogohan. Kurang mau awewe yeun nanya kurang mau dibikin ciona goreng patut yeun malin. Halus Geulis. Ingat mau awewe mana nyantin. Buktikan belegog teh mana tuh di sana. Awewe nya urangnya. Assalamualaikum. Salam. Wow. Bung lah, bung. Ayo pedakan. Mau di kumaha tah? Udah tak ngomong, belegug kan. Manteng ngomong. Mak, sama. Dasar mata Ya, keranjang lu mah. Bodoh orang udah sangat Ya sama. kan iya. Oh. Kamu orang kita dia sengaja bawa kan Junet cenah. Ayang panggil jawa we geulis sama dia ngomong ka urang. Kunaon di tadi bikinan ka ciona atuh. Mana nih belegug? Aduh, goblok. Bolong mana bolonget. Hakun. Cokot di situ tuh, di situ tuh di tuh. Nah, duit keur malih kenyan pos jeung meuli kursi ieu. Tenang, tarang 50.000 doang teh. Belegug. Lagannya. Mang. Mun teh kenapa tong ngomong nu kieu mah? Kapan teh urang ge? Urang mah loba we mah loba gampang masawe urang mah. Kieu mah kieu. Teh, aing mah embung pokona mah. Nu kamari nu kurang tajeng pos kudu ditambahan penting ayeuna belegug. Mas percaya net aing ka dia mah net. Enak mah. Ayo aing kumaha? Percaya ke teh ge? Ah dibikeun ka awewe duit aing mah kanyahuan eno net mana? Aya pokona mah tadi mah 50.000 doang belegug. Terpercaya net tadi loba aing nempo. Gaji Junet dia can dibikeun. Duit jiga nama tadi aya 3 juta dibikeun kabeh jiga nama mah. Ini mah hiji doang, nu warna biru. Tadi teh net tak gede beuketan net eta dibikeunan maneh mah aduh bener-bener net. Nah, nu dibeungkeut suluh teh. Kumaha tah ieu kumaha halus teh. Aduh, Mang. Ulah gandeng-gandeng. Mun nu kieu mah. Jangan kan 50.000, 2 juta ge wani. Ya. Aya we duitna. Oh, mah. Kumaha tuh? Ya, ya. Kumaha tuh? Ajak ngobrol atuh ya, ajak ngobrol. Urang mah mun aya awewe geulis kan jarang manggih, manggih di urang sok grogol teh mah. Ulah net ulah ngadeukeutan awewe net. Pokoknya aing ieu mah keneh. Namun tadi ari kemana dulu tadi? Janda tadi. Pokona mah ulah ngomong ka di janda, nu kurang kamare be kudu aya penting aya belegug. Aduh, terpercaya aing ka mereka Ya, Neng. tuh. Mabuk ya. Aduh. RT Aduh, mah bener geus ya. kolot, jadi ulah mending loba salat belah ka ditu, imam sana muda. Ya, ajak ngobrol. Gak pandai gelang.
Mun baik sok diake pokoknya. Robang. Kacau. Nah, itu kan duit ya maksudnya kan orang menyang orang mau duit dari kopi. Mau sabar duit dari aku berarti. Teh. Neng, tenang, Neng. Coba kan Iya minta duit teh kenal keur awewe apa keur ngabereskeun pos. Keneng geguk. Oh semua, Tuhan. Kumaha tuh ya? Aja balik baik orang itu. Gelis bang. Yo. Pokoknya tembung aja mah, kudu aya teh dek mah. Ya dah baik. Orang dibere ya. Di mana? Ah, ambung mang. Tah. Hayang ge siar teh bebugi. Iya, bisi ka berubah di Bunga mang, bunga. Urang dibikin ka ente nya. Masuk we. Benar ya Mung ya. Ambung. Serius ya Mung. Ih. Iya, tinggal lihat tuh. Wah, tahu kata ya. Oh, man. Aduh, mah coba aja duit. Wah, era. Nanti RT memang pokoknya dulu. Wah, aing mau Gengsi mah jeung teh. Wah. Namun pikir mama gengsi meureun kan. Cik mah. Gengsi ya Gara-gara awewe geulis jadi kieu ya. Anti Junet Pak, anti dijelma. Aduh, ada tau teh lah. Kan iya kan. Wah, Duit kan. Mau. Duit tadi. Wah. Iya Duit kenaon ya, duit kenaon sokenya ho. Jeung nambahan meuli kenteng jadi sup pos ronda. Benar ya? Ya. Awas tuh ya. Itu penting lu. Boloho mana namanya? Ah. Wangi. Berem. Berem-berem. Rata duit urang langsung dicopot. Paling mati RT tadi dia mah. KT berarti aku kurang cok. Kurang kumaha aing mah tuh, duit di tamu tuh dibikin ke mana ya aing mah? Iya duit tuh, Neng. Berem-berem kayak banteng. Tuh, aya gambar bapak, iya Wah. Jadi duit ieu teh Wah Junet dia. Jadi ieu mah Kok beda sih di dinya nama bapana ganteng terus eta kok Juneta goreng. aya Junet mah dilahirkeunna ge di dia dina dukun beranak dan di rumah sakit. Mun di rumah sakit teh moal kieu ya. Hancur ieu mah. Dia tak kudu buruk ya. Blegug saking kasepna aing. Wah, teh tak kudu buruk. Ini tah gua eta si RT nu kolot Eta naon maksudna eta? urusan anak muda. Oke, tenang bae urusan anak deui jeung RT Eta di mah beres. duit 100 teh dibeli Neng. kawe deui eta. Neng. Ini buat kamu, Neng. Mana, Neng? Ini RT apa si Junet? Di Junet. Tainan tadi RT tah mau dikenteng. Ini tam kentengna aya di mah di dan eta mah kudu jeung Neng bae. Dan ulah kapok mun Neng kadi kan gureun nya kali Junet ya. Pokoknya ulah ketemu jeung RT di ieu be. Acau pokoknya mah, Neng. Ya, Mang. Si Mamang kan baikna. Udah didengin Neng, tang tadi ieu mah tah. Blegug. Jeung jaga ieu mah Neng tadi ge. Duitna dibikeun eta, jaga ta. Eta mah Neng ulah didengen. Boloho sia mah tah. Eta mah ieu pinter bae. Percaya duit keur meuli kursi dibikeun ka si Jona. Kursi aya. Tuh ngan hiji Nen. Engke ge ieu kursi anakan jadi tilu teh. Kok bisa gitu Nen? Kawin kursina. Baik kita balik itu boleh balik heula nya. Hanya tenang. Tapi kayak tadinya Bang ya. Ya. Kayak tambahan di kujudet. Kok cuma hiji tadi si Onang loba dibere duitna. Ah jangan mah ngan 50 doang hiji eta masalah skema kali dia mah lain dibere kujudet sakieu. Sabaraha 10 Neng. 5 eta lain 10 sakieu nah. Sakieu. Mah itu Heeh. teh kumaha tuh batu Hiji, 2, 3, 5. Si eta dia Yang nawar iya dagang sari sih, iya ya 20. Iya 5. Iya 5. Jadi 5. Barang ayo. 10 lah. Nyaho kan? Nyaho teh. Asal mamang ge meunang rokok mun dibawa ka ditu. Benar ya. Gampang bae pokona mah. Kayak mereka di dekat RT dekat beli ieu astro. Obrolan orang gitu kayak udah tadi Di muka dirinya. Dua isukan kayak. Kayak bae tenan subuh tah. Wah pasti penting sama. Baru Kan wanita karir jadi orang udah bisa mau waktu hari-hari biasa mah paling bisa kayak penting doang gitu. wanita karir teh nama. Nah, bukan namanya mana yang makan nanya ke RT. Kayak bedanya belumnya, naon tah? Karir. Tukang lah itu tuh, cuci sampe. Manya goblok. Goblok.